kukulu aki bolenong tarang nu mondok das sor belenong sor belenong kirim aing cacing kuning rantena ku rantai emas jol aing jol sia hanyir hanyir. Waduh, keur nguseup Kang? Kacapona ku ilaing, ewe keur gapleh kitu. Loba laukna Kang? Kadeuleu, kangen cai. Garalak Kang laukna? Tah, garalak mah dikade ku dewek. Bedog mawa tah. Kamari mah Kang, uing nguseup di dieu bangenan pisan. Bener sih Sarmod. Dewek geus satengah poe ngalalengkur di dieu. Can anu noel acan. Salah meureun pana Kang. Kunaon nu pana euy? Make korong Kang. Sekali deui sia ngomong dikade ku dewek. Tong sok gede amek Kang. Sok maot meta lalaki. Memang meta lalaki dewek mah geus maot euy. Wah, sesapurna hirup teh Kang. Kudu boga meta lalaki deui. Ade teh mau isu maneh euy. Amat teh atuh Kang. Kang, getong nggak nguseup di dieu? Gae. Da walungan Gusti Allah ieu. Minggu kamari Kang, uing nguseup di dieu. Disangut lauk badag. Aya 10 kilo siga nama Kang. Beunang. Henteu Kang. Eh, biasana nu nguseup mah lamun lauk nyanggut teh teu beunang, langsung ngagedean teh. Padahal mah lauk beunteur. Nyaan Kang, banding ku gedena lauk. Eta tali menik merteng-teng. Awas senar, gitar Rhoma Irama. Tuh, orang lemur rupi datang ke dieu. Samarukna aya soson eta di dieu Kang. Duh, eta parah Kang. Gila teh nyanggutna. Da fokus sieun lesot Kang. Eta lauk uing di ayonan. Seriwi ka hilir, seriwi ka girang. Dijeur ditahan. Nang dope da peuting, uing ulin-ulin ku lauk. Waduh, nu bener sih Sarmod. Dahar ge dianturan ku pamajikan. Lantaran geus kesel, eta jeujeur ditarik sekalikeun ika jepret. Pegat mod. Lesot talina ngapung kebeneran dulur aya helikopter liwat Kang. Helikopter kapecut bolon. Ngait Kang kena helikopter. Dope da peuting, uing bawa hiber ke helikopter. Kok bisa turun? Rek turun kumaha Kang? Untung esot. Ragra? Atuh mejer teh meureun. Uing nyangsang dina pucuk awi. Menang 2 poe 2 peuting, uing ngoleban dina pucuk awi. Atuh luncat we sia teh Sarmod, naon hesena. Luncat kumaha Kang? Kan luhur Kang. Mun ngajeng mejet teh. Mangkanya di handap loba batu. Kumaha atuh? Uing bisa turun teh balik heula ka imah. Kota aja. Koplok sia Sarmod. Ha, nuhun Kang.